Jangan lempar. mengenai penelitian tentang skripsi Anda yang berjudul Babad Galuh, Babad Panjalu. Jadi targetin skripsi eta teh goals anu ingin dicapai teh naon? Banyak. Lumayan. Ya, sampai kan. Ih, tak aing ceki. Atuh euy pisan. Nu pertama kan hayang wisuda karena syarat skripsi. Ya, eta. Nu kedua pengalaman, ilmu sharing, implementasi tina sifat urang sebagai akademisi, penelitian gitu dan pengabdian. Gol yang Anjing geus keluar itu. gol bahasa Sundanya. Bahasa Sunda, campur kenal. Teu naonnya. Tujuan nu hoyong dicapai ku Sim Abdi Naon? dina nyaeta skripsi teh hoyong terang lah istilah nama tina babad Panjalu teh. Babad teh sejarah. Babad teh sejarah. Bahasa Sunda namanya sejarah. Ieu ngeunaan sejarah Panjalu sebenarnya mah panjang sejarah Panjalu teh. Cuman nu dikaji ku Abi tina bahasa tina masa Islam nah. Salah satu babad Panjalu atau sejarah Panjalu teh ngawitana tina zaman Kabataraan, teras wiwitan, teras zaman Islam. Nu terkenal teh nu dugi kayana Prabu Boros Ngoranupati Laksana nya di Panjalu teh. Tasawuf tahan. Padahal dia cicing padahal. Heeh. Mohon. Tahu jamaah meneliti ti prak Islam. Islam. Tapi ngabahas sejarah Panjalu atau babad Panjalu tak lengkap lamun teu ngabahas di zaman Kabataraan dugi ka Islam. 15 30. Tah di zaman Kabataraan Ai tuyul sabaraha? saur carita sesepuh Panjalu Oh, min. yen Kieu 45. naon teh Data make mic ieu mah. 5 genep. Heeh. Berarti min 10. Genep 7. 25 bos. Saur sepuh Panjalu. saur sepuh Panjalu Sabarat. zaman Panjalu teh dibagi tilu tadi pas ku abi sebatkeun aya zaman Kabataraan, zaman wiwitan, teras zaman Islam. Nah, zaman Kabataraan aya nu disebat Batara Layah. Serulah nus lah anjing. Zaman Kabataraan. Iya, anu Dalam Batara Layah. Batara Layah teh nyaeta hiji jalmi tanggal mainnya. nu cek sapaos nu nyebatkeun eta teh nu ngadirikeun Panjalu. Tah pamuka kitu istilahna. Naon ai Panjalu teh ai pan teh awewe, ai Jalu teh lalaki. Jadi Panjalu teh sanes lalaki. Awalna aya dua dua suku kata. Jalu kan eta nama itu nama. Aya imbuhan pan mun di bahasa Indonesia. Jadi istri gitu. Nu gaduhan anu gitulah istilahna. Jadi Panjalu teh zaman Kabataraan ya. Awalna teh rajana teh sanes pamegat. tapi istri Tapi dipimpin ku ratu ku istri. Terus nurunkeun anak aya di selama di bukalah hidup di nama di Gunung Tampomas. Terus di mana tadi lah aya 3 lah. Selama tah nu di Gunung Tampomas Sang Hyang Prabu Lembusan Pulur II nu nurunkeun istilah mah ka zaman wiwitan. Tah zaman wiwitan teh nu kasebat ayeuna aya di Kandang Wesi, teras di mana itu teh di Kuningan, Cigugur. Tah, teras aya di dia di Galuh. Cigugur. Hah? Cigugur. Anjing berarti saya korelasinya jeung lain. Ah iya. Oke. Kayak mana beda segmen. Jadi walau alam ya mah nya. Nu nyebatkeun nanti selama kayak tama diputus selanya nu eta mah. Ayeuna ka kunaha kawali gitunya. Istilah nama nanti dikawalikan nanti. Astana Gede disebatkeun di dinya pernah berdiri sebuah keraton. Sebenarnya menurut ini antara persaingan antara Panjalu dan Kawali sebenarnya. Sebenarnya menurut Panjalu itu
di Kawali itu tidak pernah ada keraton. Saur anu ti Panjalu. Saur teh Panjalu teh, tapi walau alam misalnya terang. Nanti wah itu. Saya kurang aya nyarita mah bari udut ke dieu. Nah, terus ya resep jangan resep da ieu mah sebagai kajian anu dialami gitu nya. Ya, heeh. Da aya nu leuwih langkung pan aya standarna komodi profesor nu kana ditu banyak. Tah ieu mah urang kan di tataran siji anu masih mencari kebenaran dari mulai titik terendah sampai hingga akhirnya mendapat kesimpulan nu. Iya. Wow. Karena sebenarnya sejarah itu sudah mendekati fakta yang sebenarnya itu sudah dianggap hebat. Tidak ada sejarah yang benar 100% itu. Justru sejarah teh alus gara-gara aya kontroversi. Nah, eta sebenarnya. Lanjutkeun Ya, ya. lanjut ka ayeuna nu tadi dibahas di Kawali. Di Kawali mah mung patilasan nungkul. Patilasan sanes istilah mah sanes pernah ayana karaton saur di Panjalu duka nya walau alamnya temennya. Teras deui di Panjalu teh di Kawali teh aya nu nanti si nu begali tikumna terus zaman Islamna zaman Hinduna nya aya ternyata kasebatkeun. Terus dihubungkeun ka mari sareng Nyar Lumar tanya. Kunaon cenah Nyar Lumar diaya-ayakeun padahal istilah nama dukanya ieu mah nya hapunten asa teh acana. Diaya-ayakeun nuti mana teh? Bali. Nuti Bali. Tah, padahal mun dihubungkeun urang jeung zaman ayeuna istilah nama tos teu aya hubunganna lah istilah tos teu aya hubunganna teu relevan jeung zaman gitu. Oh, Da eta mah aya nu baheula mah nya baheula kitu aya mah ayeuna tong diaya-ayakeun kitu saurna kitu. Nah hanya Duka teh eta teh abi teu terang eta. di maksudnya teh Nyar Lumar mah sok Sok aya Tapi- mantong ngaya-ngayakeun eueuh tadina gitu. Bali teh sebenarnya jika nama peda Kawali baheula Hindu merenya. Jika nama eta kitu aya meureun ieu mah tanggapan abi nya aya meureun istilah mah jeung ningkatkeun daya tarik lah dina Nyar Lumar da nembean teh Nyar Lumar sabaraha kali gitu. Oh eta teh Nyar Lumar teh Nembean. anom gitu maksudnya. Anom istilah mah anom gitu. Benten Apa? Benten sareng anu naon teh nyangku di Panjalu. Nyangku aya nyangku mah tos di Prabu Boros Ngora ti kapungkur saurna eta gitu. Da aya sejarah mah saurna di mana-mana gitu. Terus balik deui ka Panjalu tadi dugi ka zaman wiwitan. Tah, zaman wiwitan teh nu ngalahirkeun Galuh. Nu ngalahirkeun nu di Kuningan. Terus di Panjalu ge aya. Tah nu di Panjalu mah hubunganna sareng nu di Daya Luhur Jawa Tengah. Duka saha nami-nami da hadap deui nya. Terus tas kitu teh skip lah zaman wiwitan mah da terang sadayana ge gitu. Nu penting nama ti kapungkur ge tos aya konsep nanti Tuhan itu ada. Tuhan itu ada. Jadi anu disebut dengan penguasa alam teh tos aya Tos konsepna aya, teh. konsepna teh tos Mun aya. benten penyebatan Tah. Muncul zaman Islam Prabu Boros Ngora. Urang ceritakeun heula Prabu Boros Ngora. Gitu. Nah, Prabu Boros Ngora teh putrana saha teh? Rahyang gitu dah lah. Ayam sahwiri. Tah, eta teh 7 bersaudara. Boros Ngora teh dupang alitna, pang bungsuna. Prabu Boros Ngora teh gitu, pang bungsuna. Nah, kunaon anjeunna disebatkeun istilah mah tiasa kamu ka kaditu ka dieu. Tah anjeunna teh diperintahkeun ku rakana, ku pun rakana kan 7 bersaudara. Nu kagenep ku pun rakana diperintahkeun dititah neangan ilmu sajati. Ilmu sajati duka naon nya kapungkur ilmu sajati teh. Anjeunna teh ngalang-lang buana ka mana kitu ka di Nusantara ieu mimiti nama. Si Jaima teu pro aya. Teras deui duka kumaha caritana Prabu Boros Ngora dugi ka Mekah. Pendak sareng Sayyidina Ali. Tah eta duka kumaha nya? Duka mitos duka kumaha cek akademisnya meureun mitosnya. Tapi cek masyarakat Panjalu nu hatena geus yakin bahwa nanti Prabu Boros Ngora teh pendak saing Sayyidina Ali da istilah mah aya konsep Handapna berarti. nanti emosional. Aya konsep emosional masyarakat Panjalu
jeung sejarah eta. Gitu. Nah, tos di Mekah sabaraha tahun kieu kawi carita nama. Pada saat Prabu Boros Ngora sedang mencari ilmu sajati, ia bertemu dengan kakek-kakek di Mekah. Di Mekah. Di Mekah. Tadi Mekah. Terus apa istilahnya kakek-kakek itu singkat cerita lah langsung menancapkan pedang di Mekah. Nu Sayyidina Ali teh eta teh. Can keterangan Sayyidina Ali Prabu Boros Ngora teh. Nancapkeun nanti nancapkeun pedang payuneun Prabu Boros Ngora. Nah, gitu. Sok ieu cabut ku anjeun mun tiasa. Ulah atuh anjing. Oh, pada Dicabut nanti istilahnya dicobaan sateker kebak dugi ka saurna dugi ka kaluar getih lah istilahnya sagala ilmu tos dikerahkeun ku Prabu Boros Ngora ilmu kasajatian soalnya kan berangkatnya ti wiwitan. Bisa. Teu tiasaeun nya dugi ka istilahnya dugi ka ripuh tanaga gitu. Tanaga lahir, tanaga batin gitu kan istilahna. Terus ku Sayyidina Ali cekap ku lapad bismillahirrahmanirrahim pedang eta tiasa kacabut. Didinya. Oh, iya guru urang ieu. Ieu meureun ilmu sajati teh. Saur Boros Ngora teh. Teras Boros Ngora nanti istilah nama ngaguru ka Sayyidina Ali duki ka ngahajikeun di ditu di Mekah. Teras pas bade miangna ka dieu kapan jalu deui wih deui tos kenging ye tos kenging ilmu nu dinamian nanti ilmu Islam gitu kan nya ilmu Islam tos kenging yang dibekalan ku Sayyidina Ali teh tos kapendak ilmu sajati teh nu mana gitu tah eta Islam teh dibekalan ku Sayyidina Ali teh pedang hiji pedang teras jubah paranti ieu lain jubah Arab terus dari paranti kain ihram jeung sajabina lah singkat cerita dugi kapan jalu tah pun bapakna anjeunna diperintahkeun kangge ngagantikeun bapakna di Panjalu nu tadina Hindu teh nah Panjalu Boros Ngora jadi raja lah istilahna di Panjalu nu kadatona atau keratona aya di Nusa Larang atau Nusa Gede Panjalu eta teh di sisi tepieun teh da aya nama urang teh ningal teh Nusa Gede teh ku Tatangkalang kitu sana terus aya vegetasi nu kitu kapungkur mah saur carios babad Panjalu nu ditulis ku Praja Dinata salah satu keturunan Prabu Boros Ngora yang merupakan putra dari Raden Cakranagara Anom bahwa di Nusa Gede atau Nusa Panjalu itu dulunya itu terdapat sebuah kadaton terus kadaton teh sahadeupun karaton karaton kene sih cuman disebutnya kedaton bahasa Sundana padaleman bahasa Sunda aya di Jawa mah kan keraton di kedaton terus tas itu teh aya bumi kapatihan kangge patihna Kampuh Jaya atau Buni Sakti teras deui aya imah-imah abdi pembantu lah namanya teras aya nu dinamian paseban naeun paseban teh tempat nyerahkeun tanda bakti rahayatna mun imah pajak lah mulana pajak bentuk bersyukur berupa barang kepada Boros Ngora kerajaan Panjalu. Nah, aya pada leman itu demian. Teras di sebelah barat nu kapungkur mah aya nu dinamian Nusa Pakel. Tah Nusa Pakel teh kacarita nih kapungkur teh Prabu Boros Ngora teh kan gaduhan dua putra. Raden Rahayang Kancana jeung Rahayang Kuning. Nah, Rahayang Kancana, raina Rahayang Kuning eta resep pepelakan lah istilah. Anjeunna teh terangeun aturan-aturan pepelakan, buah-buahan seperti nu ayeuna dikenal kurang jeruk, nu kita sajabina mangga. Tah,
eta nu jadi istilah nama nu jadi karesep ti Raina Rahayang Kuning nyata Rahayang Kancana. Oh, no. Aya di dinamian Nusa Pakel ta. Di Nusa Pakel eta di sebelah timur aya nu dinamian Cukang Padung. Nah, Cukang Padung teh aya Cukang Padung teh cukang tina kai. Tina kai nu ngahubungkeun daratan kan aya daratan di eta di tepian Situ Lengkong aya daratan jeung Nusa Gede. Jadi ngahubungkeun Nusa Gede. Oh, jadi ka tengah kapur Nusa Padung tina kai. Lega eta. Kabayangnya aya Nusa Padungnya. Aya cukang ngabenteng kitu. Nusa Padung. Cukang Padung. Tan Nami Cukang Padung ayeuna teh dijadikeun dusun. Di ditu teh di Desa Panjaluna nya dijadikeun dusun terkenal ayeuna dusun Cukang Padung. Tah, terus gitu kita kembali lagi ke Nusa Pakel. Nah, Nusa Pakel itu dahulunya merupakan pulau kecil di samping Pulau Nusa Gede. Nusa Gede paling gedenya. Pulau kecil Nusa Pakel teh tempat paranti rekreasi jeung amang-amangan. Nah, namun ayeuna tos teu aya. Ngahiji jeung daratan, jadi jiga Tanjung lah kitu mun ningali peta Panjalu. Itu enak teh. Terkenal sih sampai sekarang tempat buah-buahan di sana. Nah, Prabu Boros Ngora setelah 30 tahun lebih memegang kekuasaan di Panjalu. 30 tahun. berarti di Mekahna sekitar 25-an-nya. Gitu. Tujuh keur anom pokona mah. Tapi teu kacarios kan istrina sahanya. Dina babat teh. Tah, gagaduh tos anom anjeunna teh duka sabaraha taun. Nu ngagaduhan putra teh tadi 2. Nah, anjeunna teh niat pensiun atau pensiun sih bahasa Sundana. Setelah berkuasa 30 tahun. 30 tahun lebih teh eta teh. Niat pensiun anjeunna teh marintahkeun ka patihna Raden Kampujaya supados ngumpulkeun para pejabat atau para menteri-menteri nu aya di kerajaan Panjalu dikumpulkeun we dina dinten Senen nu disebutkeun nama duka tahun sabaraha nya dinten Senen dikempelkeun bahwa anjeunna ngagaduhan pamaksadan mundurkeun sanes mundurkeun di pensiun terus ngangkat nanti tumenggung rakana Raden Rahaya Kancana nyata Raden Arya Kuning jadi bupati ngagentoskeun Prabu Boros Ngora. Bupati kan kapungkur teh mun ayeuna bupati teh baheula istilahna naon? bupati. Tos aya Belanda. Oh. Tos aya Belanda tahun kadipaten we kadipaten lah gitu deh istilah mah. Tah terus tos gaduh pamaksadan kitu dina dinten Kemisna Prabu Boros Ngora angkat ka Jampang jauhnya Jampang diiringi ku para abdi lah istilah mah diiring-iring ku tilas abdina jeung patina gitu pejabat-pejabat pemerintah jeung masyarakat ka Jampang anjeunna netep di Jampang istilah mah mun cek aya nama naonnya niis lah gitulah nya niis terus ngangkat putrana Raden Rahaya Kuning janten bupati di Panjalu. Nah, pada saat pemerintahan Raden Rahaya Kuning tersebutlah Panjalu itu makmur lah dari ekonominya, dari segalanya lah istilahnya. Terus berniat ingin apa istilahnya menguras Situ Lengkong, bayangkan Situ Lengkong dikuras ayeuna. Tapi jadi dikuras. Di kamanakeun China. Di kamanakeun China nya. Di kamanakeun China alamnya. Tapi terjadilah dikuras nya. Tah saat acan dikuras teh Raden Rahaya Kuning teh marintahkeun Patih Kampujaya selaku patihna supados ngondang Prabu Boros Ngora sareng kuramana sareng raina Raden Rahaya Kancana nu ngalih ka Jampang tadi. Datang ka Jampang Kampujaya teh utusan Prabu Boros Ngora teh terus nyarioskeun pamaksadan yen pun putra teh bade istilahna bade panen lauk bade nguras Situ Lengkong. Nah gitu. Kacaritaning Prabu Boros Ngora mah teu nyangkeman mangkat ngutus putrana Raina Rahaya Kuning Rahaya Kancana nyaeta
ngutus putrana ka Panjalu, datang ka Panjalunya bersama Kojal dan Kodal lah istilahnya. Naon Kojal jeung Kodal? Panglima perang namina Kojal jeung Kodal. Kodal sih kodal. Nah, si ayeuna nya panglima perang teh disebut Kojal jeung Kodal jadi dua orang maksudnya. Ya, Orang geus boga militer. istilah nama. Heeh. Teras mangka tuh eta teh. Rombongan ti Jampang teh ka ditu rombongan raya Kancana teh. Nah, tos satengah nanya ka kuras eta teh masyarakat ambruk kadinya turun ka situ lengkong ngalaan lauk gitu. Dugi ka caritaning teu inget di baju-baju acan lah istilahna di tata ranjangnya. Bersukaria lah istilahna. Nah, terus Raden Rahaya Kuning hanjat ka darat. Setungguh anjing. Turun nih. Hanjat ka darat si dulu lah istilahna tiris. Tas murah Istirahat tuh, istirahat teh istilah di baturan ku patihna nya di baturan ku patihna Tong bari am. ada apa Terus santai we. nah terus gitu dugi di Rahaya Kancana teh dugi nu dinamian Anjeunali. anjeunna teh di bulain pasir datarnya Pasir datar. Batu Cara datar. reka wudi. Tos caket lah. tos caket istilahnya tos caket kantosan dijemput ku punrakana Nuhun. Rahaya. Iya. Rahaya Kuning. Rahaya Kuning Raden Arya Kuning lah disingkat Rahaya lah Raden Arya Kuning tapi teu aya wae ieu punraka teh teu aya ngajemput gitu istilahna meureun asa tos bendu asa teh dihargaan ku punraka salah ku pun adi Rahaya Kancana marintahkeun Kojal jeung Kodal sareng pasukana istilahna mah ngabendung deui ngabendung di situ lengkong tante tadi bedahkeun ka mana kan ya Di Bandung di Bandung deui ku adina teh. heeh ku adina teh di Bandung deui ha di Bandung deui dina kaayaan masyarakat Panjalu nuju Sukaria dinya ngalaan lauk lah istilahna nuju ngalaan lauk di Bandung deui kan cai teh jadi Jadi loba deui. jadi loba deui heuh duka teh mana cai nanya jadi loba deui Oh, kartu ID. Yes. jadi loba deui nah kan masyarakat panik so terus aya naon cenah Rahaya Kuning teh ieu masyarakat jadi kieu cenah ieu cai ngaluap deui cai naik deui cai pinuh deui teu ujug-ujug pinuh merenya mun ieu mah mun aya naon zaman baheula Karena teu apa lah ibarat mah bawa kan kayu baradal kene cai teh jadi gede gitu. Oh, gitu. Kan bisa jadi wae. Jadi emang depan mana mah pengalaman atuh. Pengalaman, Ulah sudah tahu, Joy. pengalaman bagus skora coy Cicing. tah atas kitu teh Ini global kene kartu. ningalian Kampu Jaya teh ningalian situasi di eta di situ lengkong Rame leuwas gitu. Cai gede. kunaon ieu ai hek teh di Bandung saha nu Bandung kan can terang ya terangan disalisik terus kapendak nu Bandung teh tos aya di nanti istilahna di bukit Jauh kan. kok eta mah jiga Raden Rahaya Kancana dicarioskeun ku Kampu Jaya teh aya nanti aya adi kaula di ditu Raden Rahaya Kancana duka nuju naon aya disalik-salik di teh anjeunna teh nya marentahkeun sareng anjeunna gitu sanes marentahkeun oge sareng anjeunna ngabendung deui situ Panjalu babarengan istilahna Sedikit pendeknya. tah papendak we singkat cerita papendak adi lanceuk teh foto selamit teh pendak teh nya adi lanceuk teh papendak cekcok dugi ka istilah mah perang tanding perang saudara aya engkena teh Kampu Jaya eta mah ku inisiatifna teu dititah ku saha mangkat ka Jampang teh ku terehna ka Jampangnya Ngejemput ka ditu. ngejemput ka ditu bebeja ka pun etana pun bapana pun bapa eta dua adik kakak tadi ngejemput ka ditu yen putra kaula teh nuju Parasea nya terus marentahkeun we Prabu Urusan diangkat ka dieu nya tangkat ka Panjalu marentahkeun Kampu Jaya yang kudu dilerai gitu selama kudu rukun deui lah nah tas kitu teh Kampu Jaya teh dongkap teh kacaritakeun nya di jalan mah dongkap di ka Panjalu saking terehna duka kumaha nya kendaraan nya kapungkur dongkap ka Panjalu deui
Terus istilah mah ngalerai nu adi lancek nu keur pasea tadi. Istilahna. Nah dina balik di ka tukang dina pasea tadi nu geus bade eleh yakni rakana nu keur ngajabat Raden Daya Kuning. Capek tas ngurus ca itu tuh. Tapi itu ge capek tas ngabendung. Tah sok kira bayangkeun. Terus. Tah tas kitu teh. Capek Joy, astagfirullahaladzim. Kayak mana nyaritakeun mana kayak tas kitu teh. Hadapnya. Istilah nama dipisah we teh adi lanceuk teh. Dipisah. Ku bapana. Ku Kampung Jaya kan bapana mah di ditu teh iring deui ka Jampang. Ngan misahkeun jeung Misahkeun istilah mah da nurutnya. Anjeunna tilas patihna Prabu Burasngora da nurut anu tos di istilah mah nu dituakeun lah dinya teh istilah. Nurut. Ya, saur Prabu Burasngora teh talatah ka Kampung Jaya teh yen sahanu menang dina pertempuran nugus ekeleh lah istilah mah nugus ekeleh eta diangkat jadi ning jadi nu eleh. lain nu eleh Nu menang nu erek nu menang diangkat jadi raja nu menang teh tadi teh sa adina tah singkat cerita adina teh jadi weh rajanya jadi raja terus Raden Daya Kuning nanti istilah mah teu ieu teu ngaguat teu kumaha anjeunna nurut da parentah eta na parentah ramana nya terus anjeunna teh mangkat ka nu aya eta teh ka warung doyong di Panumbangan. Warung nu panusuk teh warung doyong stadion. Sanes warung doyong ka Panumbangannya. Sareng Kampung Jaya bade dijajabkeun ku Kampung Jaya ka Karamana ka Jampang. Namun meureun sieun nu kakumahanya ku Ramana. Raden Rahya Kuning teh mengkol ti dia ti warung doyong teh duka ka mana? Kaca nurakana teh. Rakana teh da isin sini carekan ku kumaha Ramananya. Polahna tadi 800. Duka ka mana? Kacarita ning anjeunna dugi Sukapura istilah mah ka Tasik gitu. Duka ka mana? Terus ieu mah 800 ya. Terus kitu balik di ka carita Panjalu Rahya Kuning Menjabat. Rencana menjabat di Panjalu terus rakyatna makmur terus istilah mah teka carita ning dina babat Panjalu Rahya Kuning teh Rahya Kuning teh gaduh hiji putra Kuning kencana. Iya kencana pokoknya Rahya Kencana ngaduhan hiji putra nu dinamian Yunus Hode atau Stendi. Iya babad Buka. nu dinamian Raden Sanghyang Teko dijadikeun ngaran Beda. Sanghyang Teko teras ngajabat jadi raja teka carios sabaraha taunna teras anjeunna ngagaduhan dua putra tas ano tos sepuh anjeunna otomatis kan ngangkat putra nupang ageungna nya karasa nupang ageungna teh Raden Dulang Kancana Raden Dulang Kancana teka caritaning tos sepuh istilah Panjalu masih makmur. Iyalah maksudnya teh lamun misalnya hoyong lebih ringkes mah kan bisa langsung belajar gitu penonton. Ieu mah urang hanya nge-review apa yang telah diteliti gitu. Singkatna lah. Dulang Kancana kaceroseuing teu gaduh putra. Teu gaduh putra nyerahkeun we meureun ka Karaina Raden Kadaliru. Tah Raden Kadaliru gaduh putra nu dinamian Raden Martabaya. Jadi Raja Panjalu, Bupati Panjalu ke-7 diangkat deh. Tas Martabaya tos sepuh istilah tos seep jabatan terus diserahkeun ka puterna Raden Arya Natibaya. Raden Arya Natibaya ngagaduhan dua putra dalam Sumala sareng Raden Arya Sacanata. Dalam Sumala salaku putra Pang Ageng Nati Raden Arya Natibaya diangkatlah jadi Bupati Panjalu selanjutnya teh. Nah kalarasan dalam Sumala sami sareng istilahnya pamananya itunya pamana yang nyata Raden Dulang Kancana teu ngagaduhan putra. Sanes teu ngagaduhan putra mung alit keneh. Nyata Raden Wirabaya.
tah disarahkeun we kekuasaan dalam Sumala teh ka Raden Arya Sacanata. Oh, kan Tegaduh Putra teh. Raden Arya Sacanata tos sepuhnya ngagaduhan putra Raden Wiradipa mung alit keneh. Deui wae. Deui wae tah caritana teh nya. Alona deui wae. Alona diangkat jadi bupati Raden Wirabaya nu tadi Anu masih anom keneh. masih anom keneh anu tos ageng nya. Tadi Nah, teh maksudnya teh masih anom di masa dalam Sumala alit kenehnya. Tah Raden Wirabaya teh tadina nu dikukut atau nu diasuh ku Raden Sacanata diangkat ku mamangna jadi bupati. Mohon. Tas dia Raden Wirabaya kacaritaning ngagaduhan putra nu namina Raden Wirapraja. Nah, Raden Wirapraja salaku bupati ke-12 nya teu ngagaduhan putra deui wae. Teu ngagaduhan putra deui wae. Terus anjeunna ngangkat Raden Cakranagara eta teh putrana Raden Wiradipa. Ngangkat putra mamang deui. Ngangkat putra mamang deui. Silang seling istilah namanya. Tah ngangkat putra mamang Raden Wiradipa salaku bupati ke-13. Cakranagara ngagaduhan Raden Cakranagara II. Raden Cakranagara II gaduh putra. Karena mah kaputrana deui wae. Putrana deui wae namanya. Saatos ka putra mamang nama. Salaku bupati ke-14. Nah, terus Cakranagara ngagaduhan putra namina Raden Barsalam. Digentos Raden Barsalam teh namina pada saat ia menjadi raja. Ia menjadi bupati. Jadi Cakranagara anom, Cakranagara hiji, 2, ieu panganomna urang istilah. Tah, ti dieu sanes berakhir sih sejarah Panjalu teh. Kebupatian Panjalu telah selesai istilahnya, telah selesai dan karena pemerintahan Belanda geus terlalu mencokol ya, kekuasaan anaknya. Pada saat itu juga Panjalu apa istilahnya dimasukkan ke dalam Kawedanaan Ciamis bukan Kawan? masih Kabupaten Galuh. Oh. Masih tahun 1800-an lah. Oh, galuh-galuh kanenya. Masih Galuhnya. Sok semangat aing ngomong. Dimasukkan bahwa diceritakan apa istilahnya Panjalu masuk ke kawasan Galuh bersama Kandang Wesi. Di mana Kandang Wesi itu sih? Pernah ngadangu eta teh Kandang Wesi terus hiji teh dukana naminanya Sarang Kawali di Sarang Kawali. Sarang Kawali Kandang Wesi Kawali terus Panjalu teh jadi distrikna Kabupaten Galuh. Berakhirlah para bupati di Panjalu teras tas gitu teh ti ieu mah teh dicarioskeun nya babad Panjalu teh teras jadi nanti mun istilah mah nama camat teh dalamnya dalam tadi jadikan dalam Panjalu teh padaleman tah teras tas kali carita geuning saha ieu urang can ngabahas saha sih nu istilah mah nyiptakeun nu nulis babad Panjalu teh nyaeta Raden Prajadinata putrana Raden Cakranagara Anom II tadi Cakranagara Anom yang tadi putrana nyaeta anjeunna jumeneng di Maparah di Maparah Panjalu di Maparah terkenal Cipanjaluna teh nu sok diangge kangge nyucikeun ieu pusaka 7 eta salah satuna air mata Cipanjalu gitu lah istilahna. Tah Prajadinata kapan Prajadinata selesai menulis babad Panjalu teu kacaritaan nya nulisna tahun sabaraha nya mung anjeunna teh nulis babad Panjalu teh anjeunna tos lengser tina jabatan kuwu tadi karena nya jadi kuwunya 30 tahun kacaritaning anjeunna ngajabat jadi kuwu di Maparah anjeunna ngada terus nanti nyelesaikeun nanti namina teh tadi teh babad Panjalu nyelesaikeun babad Panjalu pada hari Senin Pon Desember 1905 tos mun ieu mah tos kana masa ieu nya pergerakannya masa pergerakan atau 1905 anjeunna bangkit atuh guys
dina bulan Desember oge anjeunna mendapat penghargaan karena telah menulis Babad Panjalu dari Sri Maharaja Panjalu pada saat itu. Nah, berakhirlah cerita tentang Babad Panjalu. tentang Babad Panjalu itu yang disalin. Sebenarnya Babad Panjalu itu kan saya tadi ceritakan panjang dari zaman Kebataraan, tapi yang disalin oleh Praja Dinata adalah Babad Panjalu dari masa Borosura sampai Sakranagara anu sekian mungkin. Nah, teman-teman rencang-rencang, nah lihat rencang-rencangnya. Dengan sangu. Kange anu kaleresan nonton panginten pamihoyong leuwih lengkap makan kayak misalnya aya request di perinci tiasa wae di damel sabek mah mung Harusnya budak nih. sanes sengaja untuk tidak diperjelas atau naon supaya naon kita maksud teh tanu sanes ke ngiring belajar kemudian anu terang beli aya anu lepat nyariosna atau napi kirang tepat dalam pemaparan mohon maaf karena yang pertama kami masih dalam tahap pembelajaran jadi belum dapat ijazah istilahnya belum terlegitimasi sebagai orang anu benar-benar kompeten Itu sama. Ayeuna mah hayu sabat cuang aya nama ku sabab bade ngaliwat kitu nya datos haturun. alhamdulillah kitu ieu teh Terus kada pengen nya nutrisi terakhir Abi diajar kene istilah menaliti khususnya tadi Babad Panjalu teh ya diajar kene hayulah nu terang informasi terus nu terang data-datana hayulah gua ngobrol sareng Abi gitu istilah mah ieu nu mana ya dia di candak benang perahna sepakatan nu mana ieu sejarah Panjalu teh nya istilah mah sejarah nu mana di zaman tadi Kabataran dulu ke zaman Islam sharing lah istilah mah da nya saur Abi tadi ti awal sifat sejarah mah tiasa berubah-ubah gitulah mendekati saja itu sudah hebat lah mendekati saja itu sudah hebat dan tidak mungkin jarang-jarang anu sangat tepat iya terkecuali sejarah anu memang diceritakan dalam Al-Qur'an namun pasti itu bisa ditolak atur nuhun teh Abi sakitu mangga bilih aya hoyong nu diobrolkeun di tiasa dipengkeng atur nuhun sanes nangtang mah cuman hoyong sharing gitu hoyong biasa ngobrol lebih dekat karena sejarah itu sebenarnya yang terpenting teh yaitu tadi masalah tentang sharing informasi karena informasi dalam sejarah itu tidak bisa dari satu arah harus banyak arah nah itulah keseksian sejarah teh didinya gitu panginten sakitu wae hapuntenna Wilujeng wengi ayeuna da bade tararuang akhirul kalam wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh